Guys, tingali ka dia guys. Mana nusuk kalawang atau nusuk naik gunung, tonton video ini guys. Elmo ya elmo. Bisi mana manggil yang nukia di lawang kade ulah dicolok guys. Biasa nah nukia mal yang orai semacam orai kobra, orai kadut, orai bedul oge aya nih yang nukia mah. Tuh baru aja diomongkan guys. Ajeng soran ater ada. Ajeng soran ater ada. Ye, di awas-awas teh nyawa aing keur ngabaheum. Awas tengkurak aing ge kasup tong alangan. Lah, kemana berita aing anjing? Wah, kabur aing. Tah, guys bisa dicirikeun nya ieu orai teu berbisa guys. Cirina naon? Kahiji berit nu bieu teu langsung pae masih bisa kabur. Kadua bisa ditinggali tina huluna buntet. Jika hulu cau. Ayo naon ieu ribut? Tah, kalau nu kieu guys berbisa ieu berbisa. Katingali tina hulu nanya jika senok. Naon maksudna body shaming? Tapi maneh ulah panik, tenang. Ayeuna kurang dibere nyahonya calon newakna kumaha. Ieu nya tong di-skip kade. Ilmu ieu ilmu. Pertama songkeun leungeun maneh. Pacok mang anjing pacok. Tah geus dipacok teh pastikan ultina respon heula sekitar 60 detik lah. Buru-buru tewak. Kep. Tah geus kieu mah mau bisa naon? Ilmu ieu ilmu.